berasun pemiarsa tepang Da sangsimkuring dina acara Gentrakahuripan hiji acara Paeman bakbagan kerohanian anu bakal ngaberkahan pemirarsa Sadayana pemirarsa Alkitab mintonken salami Gusti Yesus hirupku melenang di alamnya benahna di tanah kanaan untuk pernah kacatet yen mantenami damel kekerasan punya malah kajalmi anu ngamusuh kan jena oge Gusti Yesus ente ngabalesku ngemusuhaimentena anu ngawulang fatalali sareng hirup kedah pinuhku welas sarang asih pemiarsa orang badek ngaguar patali sareng Gusti Yesus anti kekerasan tapi satcana mangga tapimpi hiji tembang rohani punya Dina wanda kacappian anu bade dihalalangken kuneg he dipiriku Abah Satim laguna ten naonng ngeokken tibalan Gusti semangaganyagaken Jama nugis token Pangeran Hirupdina as Gusti diraksasi yang jeng wengi jama luhirubna Dina Pangarsa Pangiran lampa na bakka jammgah sahabat diraksaman tenang Baca jama nudi asiku, pangeran Saibarat ibarat, tangkal di sisi walungan, Akarna tambah kuat, daunnya hijau ngemplung, buah ran. besa panjanggu mulaibabja jama nudii ku Pangeran sayabarat tangka di sisi uang ijo ngemplo buah rantui lebet sepanjang ku malar tak itu pemirsa tembang rohani anu judulna jalma nungesto ka Pangeran Papur orang kasumpingan wargi-wargi Nusanesna sejabi Abah Satim Carang Neng Helen iya <laughs> Pak Adang <laughs> bakal uh, ngiring gunemken fatalali sarang hal Pap banget banget ti Agung tipayun Papur badena rosgen, mangga, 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 mangga. tadi dispang kepadasaran <laughs> <laughs> mm -hmm. nah, menak hiji atau nepi dua perilaku Gusti Yesus Aduhidaul kekerasan kitab suci ke ka orang kagungan kayakakinan uh, yang Gusti Yesus uh, anti kekerasan gitu ta <tun> <tun> mohon disebabkan anti kekerasan. Panginten Langkung Merna umi dikecapkan Kumargi Anjena untuk fungsi mendamal kekerasan. Tapi Anjena untuk mutamiken seperti gerakan anti kekerasan. Tapi upami orang meninggal di kitab suci leras daya kahiji piwulangna patali kasih malih yeah. mah piulang ke asih, mm. nah mm. legak pisan. Mm. Kembali ke zaman kapungkur ke ka asih, teh kedah asih Ka numi ka asih, tapi mm. uh, kedah ijin kamu ngamusuhan. Mm. Tapi saur gusti yesus mah kamu suh oke kudu mm. Minta asih. Lalu, lalu. Kan tos muntas, lalu, muntas lalu. tina kebiasaan mm. anu ilahar waktu saritang. Mm. Lajang Gu Yesus oge miwulangken dikutbah mm. di Gunung mm. anu dise seraratdina Ijil Matius pasal mm. ke 5 mm. diterasken ke genap sarangkatujuh mm. Anjina miwulangken didinya ulah males mm. upami di tennggel pipi Nukatuhhu mm. mm. ja, hartos atauge anti kekerasan ku margi upami Uh, budaya Jawa Rama hmm. ditenggel sekali malah setuju kali. <laughs> <laughs> iya <Iu> mah kalah kak <laughs> kedah rido umi di <laughs> tampiling doi anu paling kencang mm -hmm. Tak. Patali umi ayah ancaman segarupi dengan ancam doi, padahal anjirna tangtos kagungan uh, kakawasaan. Mm -hmm. Umi anjirna tiasa ngadamangken, umi kerasa tiasa oge, mm -hmm. ngajantinkan jalmi, janten udur. Mm -hmm. Tapi anjirna dengan mm -hmm. kakawasaan Hmm. keilahian anak hmm. hal-hal anu negatif. Hmm. Hmm. Anu utami orang tinggal gerak. Hmm. Cobi Coba orang tinggal hmm. Dina di Lukas tilu belas. Kitab Injil Lukas. Injil Lukas pasal tilu belas. Orang biasa meninggal hmm. uh, ninggal ayatna anu katilu puluh uh. Lukas tilu belas ayat anu katilu puluh empat Gusti. Yerusalem, Yerusalem. Maneh gesmaihan nabi-nabi. dogan utusan-utusan Allah ka maneh kubatu sering pisan kami nyilek hayang ngarangku hayaat maneh cara hayam nyirekeman anak-anak na ujangjangna tapi maneh embung hmm. nah, kecap I Fatali sarang hiji perhasan Gusti Yesus Kristus Ka umat waktu sanrita sesuna ngawagal Gusti Yesus Kristus Gusti Yesusnyagam mungkin Anna nga misil Kendirinaperos dan Indung hayam, bade masihan penyelindungan hmm. kak uh, pitik hmm. ka anak-anak hmm. hayam supados untuk uh, pangitian di kawok kuhulang, hmm. kuhulang ta kecap hmm. tak di sanggupkan kugusti Yesus Kristus, patahli sarang ayana ancaman, hmm. ancaman tisa ancaman tira raja, raja Herodes hmm. Kumargi. Dina ayat tipul hijji disagemm ke ayau ngawartosan ka Gusti Yesus Kristus mm -hmm. sawwatara urang Parisisi ku margi urang Parisisiwian okay, aya bercantern mm -hmm. ka Gusti Yesusjantan panitatan ngabocorke rahasia Gusti Yesus, mm -hmm. mm -hmm. rahasia Gusti Yesus. Mm -hmm. yen Gusti Yesus satiaasa-satiasa guat keluar di daerah eta margi sauna eta mm -hmm. Herodes raja Herodes, Bakal ngaroga halal Gusti Yesus Kristus. Dina hmm. kayaan, kayaan di diancam gitu, hmm. Gusti di Yesus Kristus tetep mintonkan ke asih, hmm. dede. Tah, anu langkung luar biasa deh, uh -huh. dina ini lukas kene, uh -huh. pasal anu ka dua puluh sami, -huh. Ayat Nasami, tilu puluh opat. Dua puluh -huh. tilu, ayat tiluk puluh opat. Gusti Yesus ngelengis, duh ama. punten kalepatan ia jamijamite mm. tarangtarangan naon-naonkana kaluan anak mm. waktu saitaia dikecapkan mm. Dina waktu Gusti Yesus diang ngagantung Di kayak di palang mm. nandangan kasangsaraan komal satu Acana aajina dipecut mm. tos babak belur uh, tonggongna mm. Pengintan upami urang nya ketan waktu sarita tonggungna hmm. pos burung sepalih pengintosnanahan hmm. tapi Gu Yesus dina kaayaan nandanngan kasangsaraaan gitu hmm. pananganan dipaku dua nana sampai anakna dipaku hmm. Hmm. tapi Anjenaentenypataannyhunkan hmm. hmm. Guadosetajalmijalmi anu jannten juru-juru salibna yang dipupuh ku Gusti, tapi ku Gusti Yesus dipangsafaatkan. Supados mm eta jalmi-jalmi tadi dihampura. Hmm. Mm -hmm. Yuk yang ka mm -hmm. sana ka hampir anjena tiwas mm -hmm. tetap di agam. Mm -hmm. Yuk mintonkan ku sikap kehidupan Gusti Yesus Kristus mm -hmm. mm -hmm. di payunan uh, musuh musuhna oke mm -hmm. tetap mintonken ka asih sana mm -hmm. ka kuhul ka ambap kumargi kekerasan teh tak anjena Anu langsung nenggel, hmm, kayu, tiasa kayu. mengaruhkan batur hmm. supaya mang hmm. nenggel oge kuka kehel secara hmm. spiritual anjuna lakukan kekerasan hmm. hmm. ngadok supaya atapi atau penyupataan ge kalabat kekerasan hmm. Hmm. kekerasan ku kecap oge hmm. uh, kumargi seerjalmi keaniaya ku kecap kekerasan hmm. etagai kekerasan hmm. Gusti Yesus sama sekali ente hmm. malih mah kecap kecap anu angkan mana panghampura padahal Anjena nuju nangan kasangsaran na gitu buat upami terus Anjena jantan kurban kekelasan bisabaraha golongan masyarakat Taita nahha hal Fta san sepeda Anjena mendabolkelepatan atau aku saya waktu sarita Jami anu di hukum salib nyata Jami anu katangen penjahat ageng hmm. tapi penjahat ageng ia kedah sanes warga negara rumah hmm. umi warga negara rumah mah hmm. hukuman anak sanes hukum salib sannos milampah pada melan kriminal ageng hmm. tapi kumargi hukuman salib teh nyata kang Supados anu dihukum, nah, lami sangsara na, mm -hmm. lami pisan tiasa tilu opat dinten, mm -hmm. tapi Gusti Yesus, untuk dugi kadinya, kumagi Gusti Yesus nyeren ke diri Kak uh, Gusti. Mm -hmm. Sarang anu, dua penjahat anu di pentang, mm di -hmm. saga dengenana, enggal pupus, kumagi dipengaskan mm -hmm. sampai anak mm -hmm. terus dipengaskan sampai anak jantan, mm -hmm. nggak gantung, nggak gantung, kacekek, titisan nafas. Dinten yeah. apu pus, yeah. tapi pemidi yeah. antep mati asa dinten. Yeah. Non margi kira gitu. Dihaja supados samsara nalami alami. Yeah. Supados yeah. bahasa kiwarima yeah. kagungan efek jerah. Yeah. cenah hmm. masyarakat, supados masyarakat nanti yeah. tindak kriminal agung. Yeah. Tapi Gusti Yesus Kristus sana dipentang itu selerasnya nanti yeah. hmm. midamal kalepatan anu yeah. saluyu kangeh hukum yeah. salib Herodes Dino waktu ma, uh, Marios saunan sau, mm. di, didugiikan laporan anak kap Pilatuskuppilatus didugiken mm. kamu uh, ngagugat Gusti Yesus Kristus mm. mm. kami hen mendakan kalepat gituge Herodes oh, mendakan oh, kalepat mm. Kage Anna dihukum mm. jantan Anjena jantan korban kekerasan mm. korban ka ijid korban pengintenkak kehel Ka nyawa Ti imam-imam tip gegeden-kegedan -ge Yahudi margi ngaraos gegedan-kegedan -ge Yahudi pemimpin-pemimpin umat Yahudi hmm. kawibawa anak-anak kagang sir hmm. harkatna hmm. jantan turun margi kugus Yesus di sangken surur pemimpin-pamimpin eta anu munafik tapi nah, nah, tetap nah, aja ke dihukum mallikmah dan umat atau di pengaruhanku kegedean hmm. Yahudi ngancam ke Pilatus hmm. ngancam dan naon biasa nggak boleh kerken kalepat kalepat kan dilaporkan ke Kaisar hmm. kata gubernur hari wang oge okay. jantan tungtungna kapaksa nurut jantan terus Gus Yesus korban hmm korban kerasan, kekerasan kerasan, kerasan. tapi dari sarna sanes pedah Gusti Yesus Kristus midamal, midamal kalepat, kalepat ...komode tindak kriminal mm -hmm. tapi ia kumargi ka ijid ka ijid kangewa ka, ka ceceb... Mm -hmm. dikikeun ka Gusti Yesus dipaksa di mm -hmm. uh, hukum ieu dianggap Gusti Yesus ...nganista agama mm -hmm. Kak upami kitu berarti Gusti Yesus teh jadi korban kekerasan tah naha ha, hal eta Gusti Yesus min kalepatan atau aku mata mohon seharusnya patsan tak sepertos ayaah anu uh, papa ltang sekedih Gusti Yesus leres korban kekerasan hmm. tapi Gusti Yesus nandanngan kasangsaraan sanes sepeda Anajna minabel kale kommod kalepat anu saluyu sareng korban Uutaami hmm. anu kealamanku Gusti Yesusnya tak dientang dinakai di Palang Mergi hukum salib dipentang dinakai di Palang hmm. dilaksanakan ku pamerintah Romawi hmm. khusus kangge kriminal an ageng hmm. K2 mung diumi bakken Ka Jami Jami anusanes warga negara Roma hmm. Hmm. warga negara Roma Mas sana An tindak kriminal nah Uh, saluyu uh, kedah dikum pati san, sanes kuga langkungan salib kumargi hukum salib sanes mungsa kadardar hukum pati tapi oge penghinaan kumargi hukum salib yuk upamijalmi disalibkan lami pupusnakasa buikan Ka <tuh> tilu dinten malihasa langkum kumargi gitu nyerinak kacitada-cita lami pis bisa nyeri na. Tak Gusti Yesus sarang dua jalmi eta kunaon mung sakedap di dinten eta kene pupus margi kahiji Gusti Yesus menyerenkin nyawana hmm. kedua jalmi jalmi nu disalibkan sagedengin nana dipenggaskan sampai anak. Hmm. wintos dipenggaskan sampai anana jantan ngagantung ubumi ngagantung kacekek kacekek tetiasa nafas pupus tapi upamintu dipenggaskan sampai sampeanana mah tiasa hmm. mang dinten dinten Nahun margina hari tadi uh, sampai anak-anak, hmm. enjingna dinten sabat. Hmm. Numutken aturan Yahudi dinten sabat, hmm. tekenging ayak korban anu ngagantung kene. Hmm. Hal eta, kealaman ku Gusti Yesus, sanes sepeda kalepat Gusti hmm. Yesus. Hmm. Coba pengawaskan dina Lukas hmm. 20 tilu, Lukas 20 tilu ayat 14, serang ayat 15 pengawaskan. Tulu yang ngalahir, ijelma ku di bawah kami, didakwa nyasakan rahayat, jadi kami guys dipariksa diier kasaksianku Aaranjentetela taya kasalahan anak atau kejahatan nana naon-naon sakkumaha dawa dakwaan aranjen ku Herodesnya gitu keeh tetap panggi yang salah lumak di pulangpendedeka kami taya kasalahan anak no-naon anu manjing hukuman ta hmm. nah, kita Sanis. gubernur saranku Raja hmm. lokal waktu Sarita untuk hmm. mendakan kalepat Gusti Yesus Anu disanggah di dia Anu saluyu kage hmm. nandangan hukum pati hmm. tapi Gusti Yesus Kunaun tetap dihukum pati hmm. iya Kumargi anjena korban kaijid korban kangewa korban kacecep di gegeden-gegeden Yahudi kumargi aranjena katangen ku Yesus Kristus Gusti Yesus bantun nyarioskeun yen seueur pemimpin pamimpin eta nya munafik aranjena ngarawas harakatna tadi diajenan ngarawas wibawa ke agama anana longsor janten atos teu aya deui anu tiasa dicepeng kumargi kitu Anjuna ngarancang badeng hukum Gusti Yesus milari kalepat kalepat utami dina waktos diadili dina pengadilan agama ditarosku imam agung, naha anjen teh leres putra Gusti Anu Maha Agung Gusti Yesus nyanggemkeun di serat dina uh, Injil Markus leres Jantan Gusti Yesus untuk nyamunikan dirina. Anjana gak akan dirina putra Gusti. Harusnya putra Gusti, Gusti nusa jati. Waktu Kumargi kita imam agung teh Tek nyaksian. Anjana tos manjing kangeh hukum pati. Tapi tekagungan kewenangan kange ngahukum pati. Kumargi aranjana ayah dina penjajahan Romawi. Kumargi itu diserinkan kak. Gubernur, hmm. anu kagungan kewenangan, ngawakilan kaisar hmm. Romawi. tah, ya jantan, si gubernur dipaksa ku hmm. komunitas para pemimpin, para gegeden Yahudi, Supados nyeluyuan. Hmm. yang Gusti Yesus kedah dihukum pati. Hmm. Jantan leres pisan, Anjena korban kekerasan hmm. ku margi, dianggap nista agama, nista hmm. agami hmm. gitu. Jantan sanis, ku margi medama tindak kriminal anu manjing karena hukuman pati. Gitu gelis. Mm, -hmm. mm. Papur, ti ya. Mohon. Mm -hmm. uh, mm -hmm. harita... karena anteh nuju dijajah ku Romawi. Mohon. Mm -hmm. Tah upami Gusti Yesus waktu harita... ulubiung atau napi ngiring ngusir penjajahan Roma, mm -hmm. tangtos ketinggalna Gusti Yesus langkung katampi ku masyarakat. Mm -hmm. Ku maha tagin mual, mual di malu kan di musuhan, siksa di musuhan <laughs> gitu, Biasa oh. jantan, biasa mm -hmm. jantan. Tapi mm -hmm. Gusti Yesus nte miliaran popularitas, mm -hmm. Gusti Yesus nte miliaran pendukung mm -hmm. secara mm -hmm. atau kawentar secara mm -hmm. uh, perjuangan kekerasan tadi, mm -hmm. oge Gusti Yesus lungsur utamina kange urusan spiritual. Mm, mm. Kumargi ayat dua kalungsuran Gusti Yesus kalungsuran uka no Hiji mm. anu parantos kajantenan no dilaporkan dilapor Dina mm. ya kitab suci mm. nyata kange nyumponan segala rupi janji Gusti mm. patulah patali sarang janji keselamatan. Mm. Kumargi di nawaktos keruhun orang tiga bruce karena dosa mm. Gusti mm. parantos masih janji yang oke mm. bakal dibabarkan Hiji turun nanti istri mm. nu bakal ngermukan mm. sirah orai nyata iblis teh. Mm -hmm. Agusti Yesus kange nyumponan eta janji, janten iya utamina patula patali serang hal spiritual, mm -hmm. penjajahan secara uh, spiritual. Oke, mm -hmm. dina lungsur Gusti Yesus kedua kali, mm -hmm. memang bade ngadegendai kerajaan mm -hmm. Gusti. Nah, mm -hmm. eta lungsuran anu kedua, oke. Mm -hmm. janten dina kalungsuran anu kahiji, Gusti Yesus patulah patali sarang hal politik. Mohon. Mm -hmm. gitu, anjena oke, tetiasa bebas tina hal-hal uh, politik mm -hmm. Kumergi warga negara mm -hmm. uh, tangtos ayah mm -hmm. Patali, hal politik mm -hmm. tapi anjirna nuju hiji waktos di Cobi, mm -hmm. nah cena, uh, orang uh, kedah mayar pajeg mm -hmm. Saur Gusti Yesus, Cobi ini artosna, gambar sahita, mm -hmm. gambar mm -hmm. kaisar, mm -hmm. gambar kaisar, serenken hak kaisar ka, ha, hak oh. na kaisar ka kaisar tapi nu hmm. kena diseringkan kak gusti kak gusti kak hmm. gusti yesus uh, jantan untuk netral pisan tapi untuk uh, ngurus patalus patalis sarang hmm. penjajahan hmm. eta hmm. kumergi engke engke eta di kasumpingan kedua kali tak buktos anes yang gusti yesus kristus hentu ngiringan atau napi hentu ngiring berjuang kange pembebasan oh. uh, politik Romawi juga. Politik, secara politik hmm. ketinggal oke okay, orang tinggal kira hmm. dina kitab Injil vitamina orang tinggal dina Injil Matius pasal 20 hiji oh. Matius pasal 20 hiji uh, coba ayat pengawaskan ayat, ayat, ayat. ayat hiji dugi ke ayat 5 Gusti Yesus jeng murid-murid gus daruket ke Yerusalem ayah di bedpage di Gunung Jetun tidnya Gusti Yesus mewaang dua murid Sinati helak sarta dilahiran Ki maraneh kuduka kampung itu tiharep eke bakal manggih kaldekker di cangcag je anakaknya ka talina bawa kadie dua nana hmm. Mu ayah anu ngomong Ki bejaken rek dianggo helaku Gusti haritakeneh getang tu miken etang kalde dibawa hmm. hmm. Iote, supaya laksana ucapan nabi Anuuki bejaken kas itu raja maneh Supingrend ke Anjrnitihkalde kaldena anak nakennekinncat ke hmm. mm. ayat 12 ayat <tis> 12 nah Gusti Yesus lebatkah bait Allah tonyatah hmm. Gusti Yesus yorang salib mohon hmm. di Yerusalem Anjana bakal ditewak bakal di jagragen dipaunan korsi pengadilan agami mu pengadilan sipil Di waktu Yesus lebet ke Yerusalem Anjena masih nyummpunan carrios nabi nubuat nabi tegesna nabi Jakaria up orangdina kitab Jakkaria Jakaria salapan ayat salapan anu didugikan kueta nabi 520 tahun satu acan kajjan tanan-ana Gusti Yesus kayaken nyponnan eta tinggal di dia hmm. nunggang kalde hmm. kalde teh simbol rendah mana betel sarang kuda kuda Mas simbol gagah hmm. pahlawan hmm. jantan Gusti Yesus sanes minton ke pahlawanan seperti saatortos unggul tina perang sanes nunggang kuda tapi nunggang kalde anu di Jugjugna sanes istana hmm. Hmm. tapi nudi Jujuna punya Bat Allah mohon minton keen urusan Gusti Yesus waktu syrita urusan spiritual hmm. nyummpunan janji kangge kasalelamatan kumargi gitu nu dijukjug nahge bait Allah hmm. nah yuk urusan uh. spiritual kangge kasumpingan Gusti Yesus anukahii jantan Gusti Yesusnte hmm. kagbat Hoong milari popularitas hmm. nyaluyukan diri nah sarang hari harpan-harpan warga uh, sipil harapan-harapan hmm. politik uh, uh, waktu sarita hmm. mallikmah saparansna Gusti Yesus Kristus nandangan kasangsaraan pupus pisan dikurgen gugah Di Nadinnten Katilu hmm. antawis murid-muridna aya yang naros nah Auna kerajaan Israel Saur Gusti Yesus Walerna hal eta yang Oke, ayat waktu hmm. Tapi anjirin bakal nampi kekawasan, hmm. jantan saksi, hmm. Hmm. saksi sah, saksi patali sarang penghampuran dosa, sarang pertobatan. Kita hmm. anu uh, utamina. Kita hmm. kita gitu. Mohon hantar hmm. nuhun, Bapur. Nah, iya patali sarang Gusti Yesus Kristus anti kekerasan, pak Hmm. Orang ya, sawala iya, San. Hmm. Tak. panginten anu bahasa aja, anu sederhanalah hmm. Co paparin contoh kang ditangtos kamu orang sadaya hmm. contoh anu kumaha buktos anukumaha anupangutamina anubuktosken y Gusti Yesus teh emang anti kekerasan hmm. hmm. sayabi hmm. orang tinggal orang terasken buka Injil Matius hmm. hmm. Ayena orang tinggal Dina Matius 20 genep Dina Matius 20 genp Di tali Gusti Yesus sate acan ditewak Anjena ngajak murid-muridna ayaken hiji emmut kang ngerruh ke manahnya yagiikan diri mayunan nyata kasangsaraan salib Anjena seorang murid-muridnanda di Getsemani lajang Anjena ditewak di diwa tapi nyerenkan diri margin numutkan Injil Yohanesdina waktu anu nerewakna nypingan Ajena nepangan Anjena di Gettsemani Gu Yesus narosu dipilari ngawal Yesus kurang naszaret sahur Gusti Yesusnya kami tijarengkangku wibawa Gu Yesus Kristus jantan pirakujal ti, ti jengkang tiasa newakasa uh, mm -hmm. angkat pengawaskin gerak pasal 20 genep Injil Matius hmm. ayat 50 hiji tinung ngiring ke Anjena ayah anu nyabut pedang kaadekenkah hiji jelemah Bujangna Imam Agung hmm. rampung Cellina hmm. hmm. pena hiji pedang Hai mayunan kind-kinnten genep ratus hansip-hansip bait Allah hmm. sarang dibantos dirojjongkudur Romawi, Romawi. Hmm. Hmm. tapi sauur Gusti Yesus didi mintonken anti kekerasan naan sarang kata pedang anu pedang bakal, bakal celakaku pedangge okay. mm -hmm. hartos Gusti Yesuspan uju kekerasanuka Guus nyaken nah anj TMteterang mm -hmm. yang anjna kanggungan kawasa kang nyumpingken 12 batalion tentara malaikat Cobi upumi dua batalion tentara malaikat sumping, atau hmm. taman Getsemani, semani pas sesedek, penginten di oh, uh, pinuh ku tentara malaikat, jenten hansip-hansip baik Allah sarang tentara romawi kayak ngacir hmm. kasing pensiunan. Hmm. Tapi Gusti Yesus tinggal laksanakan gitu, Kumargi sahur Gusti Yesus, tapi upumi gitu jadina. Hmm. Hmm kumaha caurna rek laksana ucapan kitab suci mm -hmm. yang anjena kedah nyumponan janji mm -hmm. kitab suci anjena kedah nandangan kasangsaraan mm -hmm. anjena kedah pupus mm -hmm. tapi anjena bakal gugah dei kangge kange kasalametan unggal jaminu percantan ka anjena janten sekali deh Gusti Yesus tentang <laughs> kekerasan ku mergi sumping nak kange minton ken kaasi sarang kange nyumponan janji keselamatan. Hatur nuhun Pak Pur, kange pedaran nana hatur nuhun kalau wargi. Uh, pamugi naon rupi halan kurang di iya jenter berkah kange urang sedayana, oke okay, kange wargi Amin. wargi sedayana. Uh -huh. tak itu pemirarsa pagomana a na pamugi sa Siren sayiren aya ala aya pettikkennya aya lenyepanen kang kahiupan orang-orang sedayana y kahipan anu pinuhkuwala sarang asih teh menken kahirupan anu dipiharp ke Pangeran wis tinggala berkan pamirar sedayana opa menyeyu no patrosan uulahilapkinntunken WK alamat anu di tayangkan dina layar kaca pamirsa sedayana pungka Sin doa mangat, mangat, mangat. doa Gu pengajaran banget Ayuna hirup di tengah-tengah alam dunya anu beki beki seeur perilaku hirup kekerasan Abdianakenging pituduh sangkan Najrken hirup Anu pinuh kolas sang asih Pa ada sangpangdu dismbah seken dibat asmana almasi Yesus Kristus